Kembang malati jatining iman anu sajati kersaning Allah anu Maha Suci. Kembang gadung rasa tanggung jawab anu gumulung dina jantung kersaning Allah anu Maha Agung. Kembang campaka mawa rasanya jeung cinta kasasama kersaning Allah anu Maha Wisasa tur anu Maha Gagah Perkasa. Kembang mawar mawa rasa hayang motekar anu mekar dina taat kersaning Allah anu masihan janglar kahambana. Sholawat miwassalam mugia dikocor golontorkeun kanu gaduh pangsaena basa buktosna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Menit anu paciwit-ciwit, jam anu pantai-antai, poe anu patele-tele, peurang anu daya karingrang, peuting anu teu ngari cicing, disusul ku minggu anu patumbu-tumbu, dipapag ku bulan nu pinuh ku pangharpan, sumping taun anu pauntun-untun. Anu tadi dekat endit, putih heula cepat mangkat, nu can datang masih subuh. Nu hadir mah nu ayeuna teu ngajeten, teu ari ku balas punten, teu kengeng ke antosan mawa banda sasampeurna. Dina ngambah kahirupan di alam dunya ieu, alam pawenangan, alam anu wawayangan. Urang sing caringcing page kancing, sing saling pageikat. Ulah gedag kaanginan, ulah lungguh kalinduan, ulah leeh ku kapanasan, laas ku kahujanan. Cado mungkuk pabalituk, haram dempak pabalatak, nying harepan kahirupan moal mundur sasi kuge, moal ngejat satapak beas, sok sanajan disisit serit dibuaya mangapkeun cocobaan tumiba ka diri. Dicacak diwalang-walang, disiksik diuling-uling, dibeset diuyahan. Moal mipir pedah mapai pasil, moal lawang pedah nyorang jungkrang. Sabab urang hirup teh bakal mangih balik, babahasaan manuk balik kana gowokna kebo mulih pakandangan. Kalapa bijil tina cungapna balik deui gincak taneuh. Manuk ngapu ngawang-ngawang cicing meuting di kubengan, tegesna ajal lain ajang nulian. Manusa bakal balik ka pangeran, cintekna mah maot datang ngadadoho, pati ngintip ka nini-nini jeung aki-aki. Umur pugur siga jeung batur, napas dialas siga jang nulian, kabeh aya dina giliran. Kuntas gentos na antrian, teu paduli jag-jag waringkas. Sasagwaweg masih panceg, suku jejeg tu acan jarujag jarijeg. Tukang suluh, tukang salah, nu soleh ge tetep bakal paeh. Ngaleh-leh ngan mama boy, rek pangkat, rek rahayat, rek tukang toat, tukang maksiat, kabeh bakal wafat ngaliwatan kana sakarat. Teu pinter, teu singer, jalma anger dina bener, sok sanajan jeger tukang jejegler, tetep kabeh bakal paeh ngajejer. Teu nini-nini, teu aki-aki, rek pemuda atanapi pemudi, tukang peci atanapi tukang korupsi, sanajan tukang kowaci, kabeh kaling dipapangih jeung pati.